Dirojongku genep partai politik, pasangan Doni Fajar pancet daftar selaku cabub jeng cawabub Sumedang. Bari dijajab kunu ngarojongna, pasangan Doni Fajar ngadegdeg ke kantor KPU masrahkeun lampiran berkas minangka pasaratan pendaftaran cabub jeng cawabub. Di piri guaditra tradisional jeng upacara adat, pasangan Doni Fajar daftar ke KPU. Make raksukan ke meja bodas jeng celana hideung duanana tembong gandang ngadeg-deg ke kantor KPUD Sumedang pikeun masrahkeun berkas pendaftaran cabub cawabub Sumedang. Doni nembrakeun dirina katut pasanganna Fajar dirojong ku genep partai anu ngalakonan koalisi di tingkat Kabupaten Sumedang. Kami diusung oleh 5-6 partai. Yang pertama P3, kemudian PAN, PKB, Demokrat, Gerindra, dan Partai Gelora. Tapi inilah modal dasar kami dalam menghadapi Pilkada 27 November nanti. Sajroning kitu, Ketua KPUD Sumedang Ogi Ahmad Fauzi nembrakeun, pasangan Doni Fajar daftar poe Rebo salaku bacalon bupati jeung wabub, turta masrahkeun berkas anu bakal diverifikasi. Nanti kami akan memeriksa terlebih dahulu Pak Doni dan Pak Fajar terkait dengan kelengkapan dokumen yang tadi diserahkan. Jika nanti secara dokumen lengkap, maka kami akan mengeluarkan surat rekomendasi pemeriksaan kesehatan akan dilakukan di RSUD Umar Wiradi Sumedang. Masih cek Ogi, sakumna berkas anu dipasrahkeun ka KPU kunu dalaptar, jagana bakal asup ka hambalan verifikasi. Turta satuluyna pihak KPU bakal medar sakumna hambalan anu kudu dilakonan ku patandang pilkada. Diki Guntara, Bandung TV.